RO malahku para wali disebabkan Imam Sri Sakoti Imam Ma'arruf Karhi Imam Hasan Basri Imam Junai Al-baghdadi Imam Syafi' berebek nyariosken keutamaan nyariosken barokah nyariosken anugerahti Allah pikenjalmak anu ngarayaken anu memperingatitik nu ngagung-agung ngagung, kelahiran Kangjung Nabi Muhammad Saallahu Alaihilam uh, senah bakal di Hampura dosa anak bakal di ijabah doa anak bakal diluhurkan daraja jatna bakal menang Husnulkhohotimah dina waktu maut na ka bawa iman Islam di kuburna salat cenah tina siksa kuburtina fitnah kubur tina patonan malaikatmu karena kubur dinikmatkan di alam kubur na dihudang ke ke sasangan kete sarang para nabi nabina Allah ke dialitken ka surga teh sasangan sarang barisan para nabi anu paling pertama se itu jangan anu mulu dantik itu ya Allah para ulama para wali nga daken mu nyariosken keagungan kelahiran jungjunan didinya ayaah ca bacakan karena cair pinuh kuba barokah bacakan karena daharen pinuh kuba barokah bacakan karena sanggu pinuh kuba barokah bacakan karena duit pinuh kuba barokah bacakan karena naon baik kolot masa gal lupa besok bedog kan pare beas cair Tuhan dahaang barokahKB Ba ulama gitu Ba lama sabab naon yakin karena dauhan para wali di mana dibaca